Alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Iwat iman rahimakumullah, alhamdulillah, puji syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Dina cuaca anu gerimis, urang ngariung mungpulu. Mudah-mudahan ieu teh janten bagian tina amal soleh pikeun bekal urang jaga di yaumil kiamah. Iwatu iman, ibu-ibu, bapak-bapak anu kusim kuring dihormat, urang ngahanca deui bahasan perkawis fikih ibadah anu sasih kamari teh tentang ta'uz dina salat. Jadi ta'uz itu dibaca setelah doa istiftah. Artinya bacaan ta'uz atau a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu ada di rakaat pertama. Kita bahasan kamari. Setelah iftitah dan ta'uz, maka saterasna urang diparentahkeun pikeun maca Al-Fatihah. La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Saur Nabi teh sah salatna sing saha anu teu maca Fatihah. Dina perjalananna, dina pembahasan fikihna, Al-Fatihah teh aya anu ulama anu berpendapat bahwa bismillah dina Al-Fatihah aya nu nyebatkeun tidak dibaca. Jadi aya tilu pendapat pokok dina masalah basmalah dalam Fatihah. Pendapat pertama ti ulama Malikiyah, mereka berpendapat bahwa Bismillahirrahmanirrahim ketika sholat itu tidak dibaca. Hiji etanya. Terus pendapat kedua, pendapat ulama Hanafiyah sareng Hanbaliyah, aranjeunna berpendapat bahwa Bismillahirrahmanirrahim dibaca tetapi sir atawa lalaunan. Anapun pendapat Syafi'iyah, kalangan ulama Imam Syafi'i, aranjeunna berpendapat Bismillahirrahmanirrahim dina salat, dina Fatihah dibaca sir lalaunan, lamun salatna sir dibaca jahar bismillahna, lamun salatna jahar. Nah, itu secara garis besar basmalah dina Al-Fatihah. Sebelumnya simkuring pada naros ka ibu-ibu. Ibu-ibu ari basmalah teh naon? Oh kan. Basmalah ari bismillah mah tasmiyah. Bismillah itu disebutna tasmiyah. Ari basmalah mah Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Lamun bismillah hungkul disebut nate tasmiyah. Ari basmalah mah Bismillahirrahmanirrahim. Ieu kedah dibedakeun nya. Tangkep dina praktekna dina hadis Bukhari Muslim, Rasulullah ngadawuh aya hiji budak. Saur Rasul teh, ya gulam, yeuh jang muncik urangnya, samillah, ucapkanlah tasmiyah, wakul biyaminika, dan makanlah dengan tangan kananmu, wakul mayalika, dan makanlah sesuatu yang dekat darimu. Kalimatna samillah, istilahna tasmiyah. Jadi mun bade tuang mah doana bismillah.
lantaran kalimatna tasmiyah ya eta sapotong teu henteu sapotong da tasmiyah mah bismillah. Jadi mun bade tuang mah cekap bismillah. Ya, dinu hadis sanes disebutkeun idza akala ahadukum ta'aman, apabila seseorang hendak makan, fakul bismillah, maka bacalah bismillah. Wa in nasiya lamun poho tuang teh can bismillah geus wareg. Kumaha tuang deui. Tah apabila lupa fakul bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Namun poho tengah-tengah tuang teh tengah-tengah can bismillah, baca bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Kumaha lamun geus beres tuangna? Poho keneh. Beres tuang mah ngucapkeun alhamdulillah. Eta nya jadi bedana basmalah sareng tasmiyah. Ya yang menyebabkan istilah ya disebutna nahat fi'li disebutna teh nya. Ari nahat teh singkatan. Aya basmalah, aya tahmid, aya takbir, tahlil, terus naon deui? Innalillahi naon? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Istirja. Terus la ilaha illallah tahlil. Nah, itu disebut aya nu nyebatkeun itu teh nahat fi'li. Ari basmalah mah bismillahirrahmanirrahim. Tamat lain tamatnya. Nah, istilah basmalah lamun istilah tasmiyah mah bismillah wungkul. Pengaplikasianana seueur saperti badai nguburkeun, bah ngurebkeun naon bah doana? Eta mah muncit bismillahi ala millati rasulillah. Ulah ngurebkeun bismillahi Allahu akbar. Dikuncit. Ya kan bismillah teu make ar-rahman ar-rahim. Bismillahi ala millati rasulillah. Lamun rek muncit bismillahi Allahu akbar. Lamun rek angkat-angkatan bismillahi tawakkaltu. Kan tasmiyah artinya. Lamun rek azan teu aya. Lamun rek salat teu aya. Karena ucapan bismillah tasmiyah baik itu basmalah ataupun tasmiyah ini bagian dari ibadah, maka penerapannya pun harus berdasarkan dalil. Teu bisa asal dipakai. Tangke aya bab dina tafsir Al-Munir mah dalam bab menulis surat diajarkan atau dicontohkan ke Rasul nulis surat mah make bismillahirrahmanirrahim seperti nu dicontohan ku Nabi Sulaiman alaihi salam. Wa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jadi mun urang rek ngaWA lain assalamualaikum tapi bismillah itu nu dicontohan bismillahirrahmanirrahim. Terus we kakarek ngaWA bade naon ya? Dihapus rek pinjam duit. Bismillah lah. Menang tuh bismillah lah rek pinjam duit. Menang atuh kajeng teu mana. Engke aya permasalahan. Anapun dina penulisan syair puisi apakah harus pakai bismillah atau tidak? Nah, itu dipermasalahkan. Yakeun we eta mah ada bahasana benteng. Di dieu mah ayeuna insyaallah urang kaji masalah bismillahirrahmanirrahim atau nafi basmalah dina salat. Dina praktekna aya geuning siga di Arab nya. Mun urang ngadangukeun salat berjamaah di Arab si imamna teh tara maca atawa teu kadangu bacaan bismillahirrahmanirrahim tapi langsung alhamdulillah eta nya. Nah habet kitu tadi disebutkan garis besar teh aya 3 pendapat. Saur mazhab Maliki mah 3
tidak membaca sama sekali. Saur Imam Ahmad sareng Imam Hanafi mah membaca tapi dipelankan. Saur Imam Syafi'i mah dibaca. Mun ngaji mun salatna jaharnya jahar bismillahna. Lamun salatna sir pelan maka sir oge bismillah. Ayeuna alasan para ulama berdasarkan dalil ieu nu ditulis. Anu kahiji hadis riwayat Muslim. An Anasin qala, dari Anas dia berkata, sholaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku sholat bersama Rasul wa Abi Bakrin dan Abu Bakar wa Umar dan Umar wa Utsman dan Utsman, falam asma ahada minhum, maka aku tidak mendengar seorang pun dari mereka yaqra'u yang membaca bismillahirrahmanirrahim. Nah, saur Anas bin Malik hadisna sahih Muslim. Saur Anas teh abdi salat sareng Rasul, Abu Bakar, Umar, Utsman, tapi tidak ada seorang pun atau aku tidak mendengar seorang pun dari mereka membaca bismillahirrahmanirrahim. Nah, pertanyaan anak, tidak mendengar itu apakah tidak dibaca atau tekadangu? Bisa jadi tidak mendengar itu karena tidak dibaca, bisa jadi. Atau tidak terdengar itu karena tidak mendengar, bukan tidak dibaca. Nah, maka penjelasan dina Imam Maliki berpendapat tidak membaca eta hadisna. Iya gening Rasul, Abu Bakar, Umar, Utsman oge tidak membaca. Jada Muslimun dan kaduana dina riwayat Muslim ayat tambahan la yazkuruna, mereka tidak membaca bismillahirrahmanirrahim fi awali qiraatin, baik di awal membaca wala fi akhiriha, dan di akhirnya. Artinya sebelum baca surat ya kan tos Fatihah teh baca naon susuratan cek urang nya aya nu nyebutkeun surat pendek. Surat pendek teh cek nu teu apal nu panjang. Lain surat pendek, sebenarnya baca surat salian ti Al-Fatihah. Tidak bismillah dulu. Tapi wa fi riwayat li Ahmad wa Nasa'i wa Ibnu Huzaimah, tapi dina riwayat Imam Ahmad, An-Nasa'i sareng Ibnu Huzaimah mah lain teu maca. Tapi la yajharuna bismillahirrahmanirrahim. Mereka itu tidak menjaharkan, lain temaca. Anas tidak mendengar itu bukan berarti Rasul, Abu Bakar, Umar, Utsman tidak membaca, tapi mereka tidak menjaharkan bacaan bismillah. Kanu yusirruna, mereka mensirkan. Nah, eta. Jadi itulah dalil atau pendapat para ulama anu nyebatkeun teu maca bismillah, aya oge nu nyebatkeun dilaunkeun maca basmalah. Nah, pendapat ini berdasarkan hadis yang sahih. Ari urang rek salat maca bismillahirrahmanirrahim teu? Ya, keur salat urang geus maca tauhid urang maca bismillah teu? Naha? Nah, kan dia dalil kahiji mah ieu. Urang maca teu? Maca mun salat subuh, ibu-ibu ditarikeun, dilaunkeun bacaana. Naha? Nah, bet laun. Sendirian oge. Salat jahar mah dijaharkeun. Maghrib, isya, subuh. Ibu-ibu dijaharkeun salat sendirian oge. Dari contoh anak Rasul jahar, ari ibu-ibu lalaunan nurutan saha. Iya masalah. Itunya jadi kade dari ibadah mah kudu berdasarkan dalil. Tah di urang mah dibaca bismillahna, basmalahna secara umum di masjid-masjid urang. Lantaran kebanyakan di masjid-masjid di Indonesia khususnya kebanyakan kan mazhabna Syafi'i. Ari numutkeun Imam Syafi'i mah
basmalah teh dibaca laun lamun salatna laun, dibaca tarik lamun salatna tarik. Pendapat beliau ini oge nu dilakukan ke orang tidak asal berpendapat tapi aya hadisna. Hadis riwayat Bukhari. Ainu luhur mah tadi hadis riwayat Muslim, nu handap mah hadis riwayat Bukhari. An Qatadah dari Qatadah qala dia berkata, suila Anasun, Anas ditanya, kaifa kanat qiraatun Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana cara membaca Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faqala, maka Anas menjawab, kanat maddan. Bacaan Nabi itu panjang. Summa qara'a, kemudian beliau membaca Bismillahirrahmanirrahim. Yamuddu bi bismillah, beliau memanjangkan bismillah. Wa yamuddu birrahmani, memanjangkan ar-rahman. Wa yamuddu birrahimi, dan memanjangkan ar-rahim. Berarti Rasulullah itu menjaharkan basmalah. Nah, iya dalilna. Maka urang mah basmalah teh dijaharkeun. Di antara dua dalil ieu, nah kieu nya sakedik ya. Dina ilmu mustalah hadis aya istilah rijal hadis, atau aya hadis mana ya di antara dua hadis anu paling kuat, bisa ditinggali ti sahabatna, bisa ditinggali ti rawina. Lamun masalah junub, kebanyakan hadis nu dipake ku ulama teh nu dikuatkeun teh hadis Aisyah daripada sahabat. Da sahabat mah teu apaleun kumaha junub. Salat tahajud kebanyakan nu diangge teh hadis Aisyah. Da kebanyakan Rasulullah salat tahajud di mana? Di bumi. Aisyah nu jadi saksina. Ieu ditinggali dari segi sahabat. Lamun ditinggal dina muhorizna, umat Islam tika pungkur nepi ka ayeuna sepakat hadis yang paling sahih setelah Al-Qur'an, riwayat yang paling sahih setelah Al-Qur'an teh hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi susunanna teh Imam Bukhari, Muslim, Ahmad, Abu Daud, Tirmidzi dan selanjutnya. Gitu. Imam Bukhari teh peringkat hadis tersahih kahiji, nu kadua Muslim, nu katilu Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidzi dan selanjutnya. Lamun ditingali di dieu hadis nu kahiji riwayat Muslim, hadis nu kadua riwayat Imam Bukhari. Riwayat Muslim menyebutkan disirkan, riwayat Imam Bukhari menyebutkan dijaharkan. Tanya, sami sahabatna ti Anas bin Malik. Salajengna dikuatan deui ya, tentang menjaharkan bismillah ti Abu Hurairah anu aimil mujmiri qala sholaitu wara'a Abi Hurairah, aku salat di belakang Abu Hurairah. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim. Abu Hurairah salatna baca bismillahirrahmanirrahim. Summa qara'a bi umil Quran, terus beliau membaca Al-Fatihah. Hatta idza balago, sampai ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Faqala amin. Nah, Abu Hurairah membaca amin. Faqala nasu amin, manusia juga membaca amin. Tuh. Jadi di hadis dia dijelaskan Abu Hurairah oge maca Fatihah nate dengan menjaharkan Bismillahirrahmanirrahim. Dikuatan oge, nah, masih dikuatan ya hadis riwayat Sahih Ibnu Hibban tadinya, Sahih Ibnu Hujaimah. Oge ana Abu Bakr bin Hafs bin Umar ahbarahu, dari Abu Bakar bin Hafs bin Umar, dia mengabarkan Anas bin Malikin ahbarahu, sesungguhnya Anas bin Malik mengabarkan kepadanya. Olah, dia berkata, sholat Muawiyah bil Madinati, Muawiyah sholat di Madinah sholatan, satu sholat.
Fajaharo fiha bil qiraati, beliau menjaharkan bacaannya, falam yaqra, dan tidak membaca bismillahirrahmanirrahim. Ya Muawiyah salat di Madinah, salatna tarik, tapi tekadangu atau tidak membaca bismillahirrahmanirrahim li umil Quran ketika membaca Al-Fatihah. Walam yaqra'ha li surati, dia tidak membaca bismillah juga ketika membaca surat allati ba'daha, yang dibaca setelah Al-Fatihah. Jadi Muawiyah radhiyallahu anhu, beliau tidak membaca bismillahirrahmanirrahim baik dalam surat Al-Fatihah ataupun dalam surat yang lain. Walam yukabbir, dan beliau tidak mengucapkan Allahu Akbar hina yahwi, ketika bergerak dalam sholat. Hatta qadatil qassolata, ketika selesai sholat. Falamma salama, maka ketika beliau salam, nadahu, beliau dipanggil man sami'a zalika, oleh orang-orang yang mendengarkan itu, minal muhajirina, dari orang muhajirin wal ansor, dan orang ansor, min kulli makan, dari tiap tempat. Ya Muawiyah tu, wahai Muawiyah, asrokta sholata, engkau telah mencuri sholat, amnasita, atau engkau lupa. Nah tadi te bismillah, nah mengucapkan Allahu Akbar, apakah engkau telah mencuri sholat atau engkau lupa? Qala falam yusolli ba'da zalika ila qara'a bismillahirrahmanirrahim. Maka setelah itu, setelah kejadian itu, Muawiyah tidak pernah lupa untuk membaca bismillahirrahmanirrahim. Ya ibu-ibu mah, atau kebanyakan dari kita bismillah nama dibaca, tapi takbir kadang teu kieu we salat teh. Ya, sok takbir tara di salat. Dinu bibir dinu hate. Ah, tara katingali. Tara kadenge kieu we salat teh kan. Lamun ku sahabat mah teh dicarekan, ente cenah geus maok salat. Da salat itu, takbir itu kudu diucapkan Allahu Akbar. Takbir. Ya. Urang mah alhamdulillah bismillah nama sok kadang ngan kadang takbirna sok jempol. Dinu hate menang teh bacaan salat dibaca dinu hate. Jarempling we nya, bibirna balam. Jog-jog ruku. Macana di mana? Ya, anu bari peureung gitu. Husu. Tah kudu dibaca Allahu Akbar setiap gerakan salat itu. Anu terakhir. Jadi kesimpulan kajian kita sebelum diakhirinya, kesimpulannya bahwa telah terjadi khilaf atau perbedaan pendapat di kalangan ulama tentang bacaan basmalah dalam surat Al-Fatihah. Ada 3 pendapat. Yang pertama, tidak membaca basmalah. Yang kedua, dipelankan. Dan yang ketiga, dijaharkan ketika jahar dan dipelankan ketika pelan. Mensikapi perbedaan, bahwa ada perbedaan itu yang sifatnya mukhayyar, boleh memilih lantaran dua nana bener. Aya oge sifat nanti anu bener jeung salah. So sering diterangkan, ieu teh jalan teh nanyak atawa mudun. Ceuk Abah Momo nanyak, ceuk Abah Dede mudun pasea. Nanyak ieu mah jalan teh, mudun ieu mah. Cing anu bener saha? Tergantung. Eta mah bisa disebut bener dua nana. Dina hal seperti itu aya toleransi, silahkan we bade nu mana da dua nana oge bener. Aya oge nu bener jeung salah. Ya. Perbedaan teh. Si ibu A melahirkan seorang anak laki-laki, cek si A, cek si B, si ibu itu melahirkan anak perempuan. Cing nu bener nu mana? Cek Abah Momon, anakna lalaki. Cek Abah Dede, anakna awewe. Cing nu bener nu mana? Bener dua nana ente?
henteu atuh meh aman ya mah. Nu nyebutkeun anak lalaki bener, nu nyebutkeun anak awewe bener, nu salah mah nu nyebutkeun anak nate orai. Bener teu ngomong kitu. Salah atuh. Meh damai ya mah. Lain kitu cara damai mah bawa dua anak tah tingali anakna awewe lalaki si ibu teh. Geningan aya nu ngacung. Lalaki sepakati karena jelas buktina. Tapi kulantaran geus era abah dede teh awewe ieu mah. Nah, aya eta nu ngacung pokona mah awewe. Nah, geus berarti orang seperti ini tinggal. Karena kan geus terbukti hujahnya sudah jelas, tapi kekehnya berarti memang hayang beda we. Dan ke perbedaan teh upami para ulama sifatna ilmiah. Upami awam mah perbedaan teh biasana selera. Tak ieu nu bahaya mah selera terus dipaksakeun. Anu resep beureum jeung nu resep koneng tah kan selera saja itu mah kuduna mah sok we teu kudu pasea. Alus mana beureum jeung koneng ibu-ibu? Tergantung eta mah selera silakan. Teu kudu pasea gitu. Itu mah selera. Resep beureum mah enggak, resep koneng mah enggak. Da itu mah selera. Salaki jeung pamajikan sok pasea geningnya. Kadang ngan masalah selera. Salakina resep rasa amis, masakan teh istrina resep asin. Gitu. Pasea itu teh ribut. Teu ngeunah kieu dahareun teh. Cing tuh masak nih bener. Padahal cuma selera saja. Atuh lamun resep amis gulaan deui meureun. Aman meureunnya. Gitu ya asin teh gulaan teu kudu ribut. Da pasea mah mau jadi asin meureun. Mau jadi amis atau mau jadi asin. Itu. Nah, jadi ketika perbedaan itu bersifat benar dan salah, maka carilah hujah mana nu bener, mana nu salah. Ulah dibenerkeun duanana mau beres-beres. Sigana masalah perbedaan masalah di Indonesia umat Islam teh lantaran masing-masing menghindari perbedaan itu. Lantaran sieun pasea. Padahal mah buktikanlah mana nu bener, mana nu salah. Bisa jadi bener duanana kan aman. Itu. Ayo mah entong cenah di dieu mah tong nerangkeun fikih bisi kasinggung. Padahal mah teh sing kuring di hiji masjid. Kumaha abdi teh fikih mohon tapi ulah tarik teuing cenah. Ngalagunan berarti cari celah anu bisa padahal mah teh sebutkeun we ieu cek ieu kitu tah ieu dalilna, ieu cek ieu kieu tah ieu dalilna gitu. Nu ieu mah sahih, nu ieu dhaif. Kan lain urang nu nyohihkeun nu ngadoifkeun teh lain ustad teu boga hak. Geus kitu mah jelas we. Oh, geuningan gitu. Ulah nu ieu bener, nu itu bener malah pabeuli. Nu make calana jin bener, nu make calana katun bener. Ya. Iya kan selera. Tapi terus init ka sakola budak teh, kurang teh dibere we calana jin meh rada gaya. Bener salah? Salah ada di sekolah mah calanana seragam. Dipanggil lah orang tuana. Nah bu, budak teh di calana anjing meh gagah. Meh gagah. Salah tuh budak kun kuduna seragam. Yeuh cek si ibuna teh. Nu make calana katun bener. Nu make calana jin bener. Nu salah mah nu teu di calana. Guru bingung pasti guru bingung ya. Heuh nya. Bener teh ngomong gitu. Salah tuh. Kan meh teu pasea. Nu make jin bener, nu make calana katun bener, nu salaman nu teu di calana. Si guru bingung. Kumaha teh sakola teh? Itu kan kuduna make seragam tah ieu dalil teh. Ieu nya, tapi nya meureun sieun ustad-ustad teh ambil jalan tengah we. Ieu kelemahan urang. Tah lamun ninggal ieu mah hadisna duanana sahih. Ya, hilafiyah ieu mah duanana sahih. Jadi sebagian ulama menyebutkan boleh mana pakai bismillah pelan atau jahat. Sadayana sepakat yen bismillah mah bagian dari Al-Qur'an. Lamun ti Muhammadiyah sim kuring ngaos fatwa tarjihnya boleh
bismillah dijaharkan boleh, bismillah dipelankan. Lamun di persatuan Islam cenderung dijaharkan bismillah lamun sholatna jahar, dan disirkan lamun sholatna sir. Ulah sholatna lalaunan bismillahna tarik, atau bismillahna laun ari sholatna jahar. Itu karena dalil lamun ningali mah Imam Bukhari kan lebih kuat pendalilanana daripada Imam Muslim. Itu hanya istinbat saja. Iwati rahimakumullah, pikeun nguatan yen bismillahirrahmanirrahim atau basmalah teh bagian dari Al-Qur'an, sadayana sepakat ya. Bismillahirrahmanirrahim itu satu ayat dalam Al-Qur'an, ayat dina surat An-Naml. Adapun bismillahirrahmanirrahim dina surat Al-Fatihah, tadi tos dijelaskeun terjadi hilaf, aya nu nyebutkeun bagian tina Al-Fatihah, aya nu nyebutkeun sanes. Lamun dina mushaf Indonesia mah tingali bismillahirrahmanirrahim itu selalu ayat 1. Nah, bismillahirrahmanirrahim teh ayat hiji. Lamun dina surat Al-Baqarah ayat hijina naon? Alif lam mim. Ari bismillahna naon eta? Dina Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim ayat hiji. Dina Al-Baqarah bismillahirrahmanirrahim ayat teu? Aya, tapi ayat hijina naon? Alif lam mim. Dina surat At-Taubah atau Al-Baroah mah aya aya bismillah. Tapi sadayana ulama sepakat bismillahirrahmanirrahim itu bagian Al-Qur'an. Aya nu nyebutkeun salah satu ayat Qur'an, aya nu nyebutkeun Al-Qur'an tapi tidak termasuk ayat. Al-Qur'an tapi tidak masuk ayat dalam Al-Qur'an. Bagian menyebutkan yen bismillahirrahmanirrahim itu bagian dari Al-Qur'an, ta ieu dalilna Imam Muslim. Ti Anas oge saminya kalau dia berkata baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin baina adhurina, ketika itu kami bersama Rasulullah id agfa igfaatan teh artinya nundutan ngantuk. Rasul ge da jalmi nya, tapi saur Rasul mah mataku tidur hatiku terjaga. Ari urang mah mata tidur hate sare. Kadang panon bolotot hate sare aya di urang mah. Bolotot teh kieu ari hate ka mana we sare hatena aya. Untuk menunjukkan kemanusiawian beliau dijelaskan id agfa igfaatan, beliau nundutan. Sumarofa ra'sahu mutabassiman, kemudian beliau mengangkat kepala ke atas. Mutabassiman, kemudian tabassuma senyum manis. Tabassumuka li ahika sodakotun, senyum manismu kepada saudaramu adalah sodakoh. Ingatkan, senyum manis kepada saudara anu disebut sodakoh teh lain karena kenceleng. Tuh bukan itu cenah kencelengnya ajak seri. Sodakoh lain eta, lain kan kepada saudaramu. Jumahan tuh bawa duit ya, aya kenceleng ajak seri, da seri ge cenah sodakoh. Cek saha seri sodakoh. Nu disebut seri sodakoh teh lamun kadulur gitu. Ari kana kenceleng mah gelo, ajak seri kenceleng. Tabasum itu senyum manis, menunjukkan kebahagiaan. Ya, ciri kagumiraan jelema mah senyum. Ya, itu cenah sebab kebahagiaan teh cek fisika mah naon? Endorfinnya, sel endorfin orang keluar, orang teh jadi bahagia gitu. Matak jelema cenah lamun bersin sababaraha kali tungtungna teh sok seuri. Ya, lantaran bersin itu mengeluarkan sel-sel endorfin anu menyebabkan kita bahagia. Sok ibu-ibu mun bersin 2 kali we 3 kali tungtungna teh sok seuri. Terus aya keterkaitan antara satu orang dengan yang lain cenah istilahnya. Lamun batur seserian orang terus ningali nu seuri urang ge bakal seuri. Itu teh kaitan batin, kecuali anu psikopat.
nu psikopat mah moal kurang gitu kaitan batin jeung bapada manusia teh batur seserian manehna mah are-are psikopat batur heula isok ningali nu heula jauh aja urang teh anu psikopat mah moal batur heula are-are. Pakul nama adha kakaya Rasulullah, apa yang membuat engkau tersenyum wahai Rasul? Qala beliau berkata bersabda, unjilat alaya anifan suratun telah turun kepadaku surat yang pendek ringan. Faqara'a maka Rasul membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kan jelas. Inna a'toina kal kausar pasoli sareng saterusna. Ini menunjukkan bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu bagian dari Al-Quran. Anapun tentang Bismillahirrahmanirrahim dina Al-Fatihah matos didugikeun tadi terjadi khilafiyah. Iwatu iman rahimakumullah sagitulahnya. Mudah-mudahan bermanfaat. Jadi intina menurut sebagian ulama menjaharkan itu lebih kuat atau membaca bismillah dengan jahar ketika sholat jahar itu lebih kuat daripada memelankannya. Jadi urang mah praktekna alhamdulillah seperti nu biasa ku urang dilakukan. Sakitu alhamdulillah nu lepatna ti diri simkuring anu saena tantos ti Allah. Hapunten bila cariasan itu merenah. Mudah-mudahan kajian orang bermanfaat khusus kangge nu ngadugikeun umumna kangge urang sadayana. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum.